Saha ieu? Oh ayah. Oh ya. Di mana keneh tuh Kasep? Can datang-datang di tadi ditungguan. Iya geus datang ieu tadi karek turun di kapal. Geura tuh, aya di dieu ya, di saung, ditungguan ya, ulah kebal-kebal. Ya ayah nih, aku udah mau sampai ke saung nih, ayah. Ada di dinya kan? Geura tuh, aya di dieu ya, di saung, ditungguan ya, ulah kebal-kebal. Udah, udah ya. Udah mau sampai nih ke saung. Barang anjir bae, pelakan kekeuman kabeh. Hujan bae. Gara-gara banyak. Nan, man. Aduh, aing keur naon? Keur ngala jukut. Wah, ieu keur ngala jukut. Atuh awas urang dek lewat, Mang. Atuh eta juga lega jalan. Atuh awas urang dek lewat. Atuh eta jalan lega kadinya bisa. Ih, budak ku himeng. Sialan tak mang mamang nu ngarit jukut. Inyahuna aing anak juragan motor. Eh, ngomong aja. Aduh, kadengeun, kabur ah. Ganggu aing bae. Sial doang. Hei, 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 mentarik-tarik bae. Mau pakai helm nih jalan raya lain. Maaf, Mang, enggak kedele. Enggak kedele, enggak kedele. Bahasa naon teh sih enggak kedele? Sa dia. Hah? Jangan aja nih, minta bantuan ke Haji. Tenang aja gak budak itu. Sialan. Mana cenah anak aing? Can datang-datang. Aduh. Di isuk ku bedak sakit ge lumayan lah. Pada teu bedak sama sekali. Tilu. Opat. Ajun tuh. 5. 6. Lumayan sih sakiloan, Bang. Kagaji lah ieu mah. Gun. Hei, sia keur naon? Padahal lain keur naon. Keong tah mah. Cek saha bae awak deui. Jadi kumakeun keong. Jual ku aing lah, pusing boga duit. Ngeunah sana mun ditumis mah. Lain kira ngeunah di mah boy, daging malulu keong mah. Gina minta tolong ka si Jun. Tolong naon sih? Tadi yang ditarik budak leutik. Oh, budak leutik kebalakan ke cai. Tapi Jun ieu mah leutik gelen leutik sembarangan. Dipakai helm di ke tengah sawah. Kira aku pakai helm. Rada sabelah we jelema. Saya tangkeun. Hayu ka mana lupa tanya jelema. Tadi mah ka ditu tuh. Keong aing kumaha ieu? Geus kajeun aing boga ternakna, boga gantina cucut. Aduh. Turun be ah ok. Di be ah buni ya ge. Beuh leubeh leungit mah capek-capek bae ti isuk. Hey boy. Aing penasaran teh ka budak leutik tadi. Sahanya? Jangan ah. Sia cak budak leutik. Beunang dipalangkeun gua aing lah. Padasar aing geus kumaha si budak leutikna. Geus geura atuh Jun ayo. Da geueuh budak leutikna. Bodong kotor keneh aing ngarateul. Masih. Uraan. Itu mah hese kecai pan boy. Di maya. Atuh budak leutik, budak leutik kumaha dia sih? Moal kapanggih ke denge jamin ku aing. Leueurna. Woi. Dah, keur naon? Mang budak-budak bae, kula kolot kara budak. Leuh nu lewat teh jelema tadi. Jelema loba nu lewat. Budak leutik, mawa ke helm jelemana. Kunaon emang? Ngaganggu urang keur nyiaran jukut. Ai eta mah kebenaran jasa Mang. Urang enek di teangan tajeng batur urang. Ayo bareng-bareng. Heuh tuh Jun, geura Jun. Ah, geus geura ayo. Beunang urang balangkeun lah. Pantasan rek budak leutik eta geus kumaha jelema. Sarial doang. Kada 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 kada. Itulah itu jelema tuh. Itu lain Mang. Oh, eta eta mah make helm kan? Ah, itu dorong pakai helm tuh budak. Eh, geura teh bisa lepas dia. Jaga jaga jaga. Mamang ka ditu Mang, mamang ka ditu, Ajun ka ditu Ajun. Ulah di dieu nya. Eh, ayo baik baik. Ah, jaga di dinya. Oh. Kurang di dieu jeung Ajun. Oh. Doko boy, doko boy, sekian boy. Budak ye. Sedih boy. Oh, bener itu bang boy. Bang. Oh, sebelah bae di ebang kurang ho. Ayo kos udah selesai na. Itu na. Boy, ayo itu nyampe katilu, nyampe katilu kurang boy. Nyampe heula Mang. Di dua, ayo. Tuh boy, dia tewak boy. Aduh, ayo supaya jadi boy, tewak dah boy. Hei si Ajun, Ajun gue diudak Jun. Nah, ini ke mana dia? Menang gua aing dia. Tenang, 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 ampun. Ayo. Awas dia dak dibejakeun dia koing ka bapak aing. Kabur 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 Bang, kabur. Dibejakeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buat para pencinta Ngener TV, mohon maaf kami tidak upload-upload video hari ini dikarenakan cuaca tidak mendukung karena hujan terus di Desa Ciangir ini. Oke guys, jangan lupa dipencet tombol merah yang baca subscribe. Udah lah segitu aja ya. Like-nya Bang. Ari, Ari. Oke, hari ini dikarenakan cuaca tidak mendukung, kami para pemain ngenet break dulu sebentar. Menunggu redupnya hujan. Action. Ya nih ya, ini aku udah sampai. Bruh. Woi, kenalan. Ada lah kerjaan, Mang. Kan tuh tanya tanya. Eh, woi woi ya. Main tarik-tarik, Pak. Sama. Jiwa. Action. Awas dia dak dibejakeun dia koing ka bapak aing.